Wah, nikmatnya kopi ini. Kumaha menurut mana, Yen? Nya, mantep ngopi jeung gorengan, pokoknya mah caang tetempuan geh. Ngopina beres, si urang kawalungan yuk. Hayu, Mang. Ayo, gaskeun. Siap. Kucing, yuk kita mancing ke sungai di tengah hutan. Wah, seru. Ayo berangkat sekarang. Bagus, ikut aku. Jangan lupa umpan ya. Siap, Pak. Tuh, Yen, pancing urang mah laju menang baik. Pokoknya, engke urang agean lauknya. Ges menang loba laukna, Yen. Hayu urang balik. Wow, sedapnya. Aduh, orang sudah tidak kawawa. Hayang geradang. Ges asa, hayu urang ka ruang makan. Meong, siap. Ngona jasa ieu pasaka urang, kumaha mun isukon urang mancing deui. Nya, siaplah jeung ngona ieu lauk menang mancing urang.